medar deui. Ngahanca deui. Tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan. Kupidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun ti Galura 101,5 FM Radio Dahlia. Dina jejer carion. Si Koncleng. Wilujeng ngadangukeun. Dahlia kamari teh Arum Sari parantos dugi ka Alas Karendong di sana kulima Macan Karendong. Nah, urang lajengkeun kumaha nasibna Arum Sari sabadana dugi ka Alas Karendong. Nah, bakal di tibadan hukuman ku Bahloreng atawa nepi kumaha. Urang lajengkeun serial Si Koncleng. Si Koncleng tanding Si Loreng karya Bagus Respati. Panetep Arum Sari semuhurung sanajan bari diuk dina taneuh lantaran kaayaan anu dilumpuhkeun ku salah saurang Macan Karendong tea, harita terus nembalan sikepna oge caritaanana tandas. Hiji tanda geus henteu nganggap kolot deui ka Bah Loreng. Henteu kudu nembongkeun sikep saperti ti heula Loreng, lantaran kuring jeung maneh geus eueuh hubungan naon-naon deui sarta ingetkeun ku maneh. Kuring geus nyaho kana belang maneh si Loreng, anu geus nandasa jeung bergasa, indung jeung bapak kuring. Leuwih hade bebaskeun kuring ayeuna. Urang balitungan jeung diri kuring Loreng. Bah Loreng nepikeun ka ngahega. Lamun seug lain Arum Sari anu nyaritana, geus tangtu leungeun Bah Loreng bakal meta ngalakukeun tindakan. Tapi duka teuing kunaon, Bah Loreng masih kene tacan tega pikeun ngalakukeun tindakan kasarana ka Arum Sari. Bah Loreng nepikeun ka ngahegak. Lamun seug lain Arum Sari anu nyaritana, geus tangtu leungeun Bah Loreng bakal meta ngalakukeun tindakan. Tapi duka teuing kunaon, Bah Loreng masih kene tacan tega pikeun ngalakukeun tindakan kasar ka Arum Sari. Bah Loreng narik napas panjang beri terus nyarita. Benar-benar geslir di maneh teh Arum. Dewek kaget ku sikap maneh jadi kieu Arum. Duduh anu henteu puguh-puguh. Percaya kene kacaritaan Si Koncleng batan kana omongan dewek, ha? Gitu. Jelas kuring percaya keneh ke Kang Koncleng sabab anu ngaran Si Lorengan ukur ngipu keur ngalinglungkeun kuring. Geus teu kudu loba dicarita ieu mah Loreng, sanajan nepi ka ajalna pisan diri kuring moal make kudu panasaran asal geus bisa ngayakeun balitungan jeung maneh Loreng. Ayo bebaskeun kuring Si Loreng. Bah Loreng nepikeun ka ngahegak nahan getaran amarahna. 10 Macan Karendong anu ngabandungan kana eta kaayaan nganu ukur bisa silih teteup. Taya saurang oge anu wanieun pipilueun kana kaayaan anu keur lumangsung dina waktu harita. Jadi keukeuh rek percaya ka Si Koncleng jebatan ka kolot sorangan. Anu ngasuh jeung ngagedekeun cileuleutik. Benar-benar tenyahu mulang tarima bade Arum. Dipikanya malah kalahkan nyarita anu lain-lain Arum.
lain nyarita anu lain-lain, Loreng. Tapi kuring nyaritakeun hal anu sabenerna. Maneh geus teu kudu nutupan deui ngeunaan hal anu sabenerna. Kuring geus ngarti jeung nyaho saha diri maneh anu sabenerna. Ayeuna geus eueuh hubungan deui antara urang. Si Arum Sari musuh maneh si Loreng. Anu bakal ngayakeun balitungan jeung diri maneh si Loreng. Geus rek sagampleng-gamplengkeun. Dampa leungeun Bah Loreng ditampilingkeun kana beungeutna Arum Sari. Tapi Bah Loreng teu neruskeun maksud hatena. Ngan beungeut anu beuki beureum jeung huntu anu kekerot nahan geteran amarahna. Ya, an maneh Arum. Teu beunang dipikanya. Kayak kieu mah. Arum. Teu beunang dipikanya. Malah jadi kurang ajar maneh Jarum. Kitu tah. Bungu gara-gara papang jeung si Konceng maneh Jarum. Kitu. Memang gara-gara kuring pangih jeung Kang Konceling akhirna bisa ngarti jeung nyaho kana kajadian anu sabenerna kana riwayat hirup kuring anu sabenerna. Loreng, maneh bener-bener biadab binatang, Loreng. Kejem jeung telenges. Telenges maneh, Loreng. Maneh siga setan, Loreng. Arum Sari bebeakan ngabedahkeun ka ceceup jeung ka geuleuhna ka Bah Loreng. Jempret sia, gandeng ya Jarum. Manehan teu beunang disabaran ieu warung. Bawa ieu Jarum, asupkeun ka jero kamar kosong di tukang. Gancang bawa ieu Jarum. Bah Loreng mere parentah ka salah saurang anak buahna. Salah saurang ti 10 macan karena harita ngalaksanakeun parentah Bah Loreng. Arum Sari terus dipanggul sarta dikerem di kamar kosong anu aya di rohangan tukang. Geus kitu Bah Loreng ngajakan anu sejena asup ka jero imah. Nu aya di luar ngan tinggal Rahmi sorangan anu nginghak ceurik bari ngararasakeun ka nyeri dina beungeutna anu asa ancur urut di tampilingan ku tampilingan jeung panenggel Bah Loreng anu mangrupa panyiksa ti Bah Loreng pikeun dirina. Unaon aing teu buru-buru dipaehan atuh si Loreng teh. Ayeuna geus nambahan deui bae. Korban anu bakal jadi pamuas nafsu ka kejemanana si Loreng. Nyatana angkat anak angkatna sorangan si Arum Sari. Nu jelas nasibna moal beda saperti aing tangtuna oge. Ieu bagian aduh ieu beungeut meni asa rembek hancur. Padahal leuwih suka kene langsung dipaehan patah disiksa heula. Rahmi nyobaan ngoneal hudang bari jeung jajari jegan. Sedengkeun anu aya di jero imah, Bah Loreng diriung ku 10 macan karendong. Kabehanana tacan ayeuna wani nyarita. Katingali Bah Loreng keur ngahuleng ngaraga meneng. Aya anu nyeredet perih karasana ku hate Bah Loreng. Tutas tadi ningali sikep jeung ngadenge caritaan Arum Sari anu geus jelas ngamusuh ka dirina. Si Arum bener-bener jadi ngamusuh ka diri aing. Lamun seuk ngagugu nafsu mah geus hayang sagampleng-gamplengan we aing dibankeun panenggel ka si Arum Sari. Tapi aing bet jadi teu tega. Upama si Arum nyandang ka nyeri, aing sabenerna mah nyaannya ah ka si Arum teh. Tapi si Arum bet nyahoeun kana riwayat anu sabenerna.
Jadi lamun kitu mah bener si Koncleng teh. Budak angon anu ngilu gawe ka si Rangga. Tapi naha si Koncleng bisa nyaho nyewek anu geus nelasan kolotna si Arum. Ya perasaan mah da eueuh nu nyaksian iwal ti dewek jeung barudak. Jeung sakanyaho dewek. Budak angon anu gawe diserangga lagrag kada gawir anu nurutkeun sangkaan mah geus gaduh ukur tinggal ngaran. Wadak pusing kada sirah dewek lagi aya. Bet nyeri hate aing ningali sikep jeung ngadenge caritaan si Arum Sari. Teu sangka bakal kitu kahyanyana. Bah Loreng sababara kali narik napas panjang. Bangun hayang ngaleupaskeun Bang Baluh dina hatena. Bah Loreng muterkeun paneuteupna ka 10 macan karendong. Telila terus nyarita. Cilaing sakabeh geus ngabandungan kana kajadian anu lumangsung. Terus terang dewek ngerasa bingung oi. Teu sangka upama si Arum Sari bakal kitu sikapna. Ieu teh lantaran gara-gara si Koncleng. Gara-gara si Koncleng. Salah saurang ti 10 macan karendong aya nu ngawanikeun maneh pikeun cumarita. Jadi tindakan naon anu bakal dilakukeun ku Arum Sari atawa bika Arum Sari bah? Sabab geus jelas. Kalau ka kitu geuningan sikapna ka Abah. Dewek acan bisa nangtukeun jeung mutuskeun ayeuna euy. Dewek masih kene aya tinimbangan anu sejen. Terus terang dewek masih kena miharap sangkan si Arum menta dihampura ka dewek. Sadajan kalah kumaha oge euy. Dewek teu tega upama kudu nepikeun kadiribankeun panyiksa ka si Arum Sari euy. Dewek bingung teu. Bah Loreng nyaritana siga anu dibarung jeung hulang-hulang. Memang naon anu dicaritakeun kumanehna bener pisan. Bah Loreng masih kene bingung geus nangtukeun sikep ku kaayaan atawa ku ayana kanyataan Arum Sari ngamusuh ka dirina. Caturkeun di tempat sejen wargi Dahlia. Si Koncleng anu geus bisa kaluar ti wilayah Alas Karendong teu sirikna bari jeung ngorondang paribasana. Lain bae nyandangan ka nyeri tatu urut panyiksa Bah Loreng kuruntuyan hoe anu ngajadikeun ngareuneuk jeung getih hubungan sakujur awakna. Tapi panyiksa anu ngagunakeun kakuatan tanaga lapisan ngajadikeun si Koncleng nyandang tatu di jero anu cukup berat. Upama seuk lain si Koncleng jelemana geus tangtu moal bisa leumpang-leumpang acan. Dan masih keneh untung dina sesa-sesa kakuatanana si Koncleng masih keneh bisa lolos kaluar ti Alas Karendong. Dalig deug, jari jeung, dalig deug. Si Koncleng sakapeung leungeuna muntang kana tatangkalan pikeun ngajaga kasaimbangan badana sangkan ulah nepikeun ka rubuh. Keureun jajari jegan saperti kitu. Cilang, celegadeg. Aya jirim jalma anu ngabedegak nangtung dihareupeun si Koncleng. Si Koncleng ngarandeg lengkah sukuna dengan katuhuna muntang kana tatangkalan. Panon anu geus ranyai karoneng ririakan teu bisa pati jelas ningali paroman jalma anu ngajanteng dihareupeunana. Jalma anu nyegat si Koncleng tayalian kajaba tirantaka geningan. Anu memang geus dibejaan ku beranjangan ngeunaan ciri-cirina si Koncleng. Watak harita rantaka boga kayakinan.
yen jalma anu dihareupeunana teh jalma anu keur diteteangan ku manehna. Kuring jaho ngaran anjeun si koncleng ya. Ceuk rantaka muka caritaan bari neuteup seukeut ka si koncleng. Bari jeung muringis nahan ka nyeri. Si koncleng maksakeun maneh unggeuk bari terus nembalan. Bener. Teu salah. Kisanak. Aduh ngaran kuring si koncleng. Aduh ari anjeun saha ieu teh? Tetela urang ditepungkeun di dieu koncleng. Bisi si laing hayang nyao. Yeuh kuring anu katelah rantaka. Lanceukna beranjangan. Terus terang kuring jadi malik teu suka jeung teu bisa tarima ku sikep jeung tindakan Andika anu geus ngahina basa ka adikula jatana beranjangan. Malah make jeung wani nangtang ka kulawarga kuring sagala rupa. Anu ngarti anjeun sarua bae jeung nangtang ka si rantaka. Si koncleng kerung. Sajeroning ngararasakeun ka nyeri teh. Rantaka lanceukna beranjangan. Kuring teu bisa teu rumasa geus ngahina ka kulawarga Andika. Rantaka. Tapi rantaka jol sok be. Manehna langsung ngawangun pasangan. Deuteup seukeut ka si koncleng bari terus nyarita deui. Geus. Montong loba carita koncleng. Urang tangtukeun deuleu ayeuna. Saha anu bakal unggul di antara urang duaan dina waktu ayeuna? Gera tatan-tatan pikeun ngayakeun balitungan jeung kuring. Gera saya gadiri pikeun tarung koncleng. Si koncleng anu memang panona geus teu puguh ditinggalian. Malah sirahna karasa berat pangaruh tina tato di jero. Leong. Kebut. Blum. Si koncleng nyungku rubuh nangkuban geus teu bisa ngajaga deui kasaimbangan badana. Si koncleng terus rubuh teu inget di bumi alam. Rantaka kerung neuteup seukeut ka si koncleng, terus ngalengkah leumpang ngadeukeutan ka si koncleng. Rantaka deku dina taneuh terus ngabalikeun awak si koncleng. Mariksa sakujur badan si koncleng anu gareuneuk jeung getih wuwungan. Rantaka kerung. Guhalis nameh tepung. Hatena ngomong sorangan. Bet kunaon si koncleng ieu teh nya? Bet gareuneuk kieu geuningan. Siga tapak panyiksa. Jelas ieu mah. Si koncleng keur nyandangan tatu anu kawilang berat ieu teh. Rantaka terus mariksa deui bari ngagerendeng ngomong sorangan. Ih, tetela si koncleng nyandang tatu di jero anu kawilang berat ya. Paingan teu narima kana barang tang aing. Kaya kieu mah kudu ditulungan diubaran heula ieu kaayaan si koncleng. Lain jago anu nyatria upama kudu binasa kalawan anu keur tatu tanpa daya saperti kieu. Jelas si koncleng kudu ditulungan ieu mah. Diubaran heula ieu mah ku aing. Rantaka dina dasarna mah memang lain jelema jahat. Manehna bisa ngarti kana kaayaan si koncleng dina waktu harita. Bener-bener ieu mah.
si konseling kudu ditulungan heula jeung diubaran tatu di jerona. Pamageus pulih kaayaan dirina. Kakarak dirinya diri aing nangtang pikeun ijin jajaten jeung si konseling. Karunya ieu teh. Kudu diubaran heula ieu mah yeuh. Kapaksa ayeuna kudu dibawa ieu si konseling teh. Geus kitu mah si konseling terus dipanggul di bawah kurantaka. Kalawan maksud pikeun diubaran tatu di jerona. Lempang ngagedi gerantaka bari manggo si konseling. Henteu kacatur di jalana. Gancangna carita harita si konseling anu dipanggul di bawah kurantaka. Akhirna nepi ka tempat anu dituju. Beranjangan jeung ninolis muwuh pada ngarasa bunga hatena. Ningali rantaka mawa si konseling. Nurutkeun sangkaan jeung pamikirna mah, si konseling teh eleh jajaten rubuh kurantaka. Si konseling digolerkeun di tengah imah dina luhur sama. Rantaka terus ngabagi paneuteupna ka beranjangan jeung Yunolis. Ngarenghap narik napas panjang terus nyarita. Si konseling dibawa ku akang ka dieu beranjangan. Tetela manehna nyandang tatu di jero anu cukup berat. Anu batak dibawa ka dieu ku akang rek diubaran heula tatuna. Upama geus pulih kakuatanana, didinya ku akang bakal ditangtang pikeun ijin jajaten. Karunya ku kaayaanana ayeuna tuh. Akang teu bisa upama kudu nangtang tarung kalawan anu teu walak aya. Jadi ku ayeuna kitu ieu si konseling. Sanajan musuh, ku akang bakal diubaran heula tatuna. Upama engke geus jager, didinya akang bakal nangtang ijen tarung ka manehna. Rantaka nemrakeun eusi hatena ka beranjangan jeung Ninolis. Beranjangan jeung Ninolis silih teuteup. Duanana muwuh pada ngarasa kaget ngadenge caritaan Rantaka saperti kitu teh. Sabab tetela Rantaka kalah ka betrek ngubaran si konseling anu tatu di jero. Ninolis anu harita kadenge cumarita. Nya, ari abdi mah kumaha Kang Rantaka be? En satadi nama sangkaan teh si konseling teh tos de aya nyawaan. Alatan eleh jajaten tarung jeung Kang Rantaka. Ari taun teh tatu di jero geningan. Numbata ku akang dibawa ka dieu teh rek ditulungan heula. Tapi lain ngandung harti akang bakal robah pamadegan atawa moal ngayakeun tindakan ka si konseling. Ngan tindakan anu salah sarta leuwih nati eta mangrupa tindakan anu henteu nyatria. Upama akang kudu nandasa jalma anu teu walak aya. Sogomo dina kaayaan tatu di jero saperti kieu. Kuhartina akang ngakukeun jago. Upama memang kitu tindakanana. Kuba, ngarti ieu caritaan akang teh beranjangan. Beranjangan geus apal kana adat lanceukna. Rantaka kawilang kuat dina pamadegan jeung sikepna. Naon rupa anu dilisankeun ku Rantaka mangrupa lisan hiji jago. Lalaki sajati anu moal bisa dirobah deui. Kuring ngarti Kang Rantaka. Ya eta mah kumaha deuna be? Nu jelas sanajan engke si konseling pulih sehat deui, tetep kuring percaya ka Kang Rantaka anu bakal unggul. Kalah kumaha oge, hutang ka nyeri teh kudu bisa kabayar Kang Rantaka. Kumbatak kanyata ada nangke. Upama diri akang geus beres ngubaran si konseling sarta si konseling pulih deui kaayaanana, didinya bakal jadi bukti saha anu leuwih punjul antara akang jeung si konseling. Ninolis neuteup antep ka Rantaka terus nyarita deui. Kang beranjangan oge abdi moal bade baha kana naon anu disaurkeun ku Kang Rantaka. Upami memang kitu putusan oge kawiyaksanaan ti salira Kang Rantaka. Rantaka unggut-unggutan bari terus kedal di lisan.
Wah, syukur hari itu mah. Sebab terus terang, akang teu bisa ngalaksanakeun tindakan anu henteu nyatria. Wayana kitu, poma beranjangan oge nyinulis, piceun heula rasa kaceceup ka ambek jeung kageuleuh ka si Konseling teh. Sabab dina waktuna oge akang tangtu bakal ngayakeun balitungan jeung si Konseling. Kumaha, kira-kira da sanggup ngalaksanakeun ieu pamenta akang? Ceuk rantaka ngabagikeun paneuteupna ka nyinulis jeung beranjangan. Beranjangan jeung nyinulis silih teuteup. Beranjangan anu leuwih ti heula nembalan. Sing percaya we ka kuring Kang Rantaka. Muarek kumawani ngayakeun tindakan sosoranganan tanpa meunang idin ti Kang Rantaka. Sabab memang Kang Rantaka anu ngabogaan hak jeung kawajiban ka jalma anu ngaran si Konseling. Nyinulis oge milu mairan caritaan. Sok sanajan abdi oge sami Kang Rantaka. Naon anu dilisankeun ku Kang Rantaka arti pisan. Abdi oge Kang Beranjangan bakal tumut kana sauran naon kasauran salira nembe. Ade lamun kitu mah. Pan sanajan kamusu tapi upama memang kitu kaayaanana wajib urang teh nulungan heula. Lebah dia beda na pribadi akang jeung jago-jago anu sejena. Bisa jadi upama jalma anu lian mages tangtu bakal ngayakeun tindakan luyu jeung kahayangna. Sokomo kaayaan si Konseling anu tanpa daya. Tapi pikeun akang teu bisa kitu. Beranjangan sanajan dina hate mah henteu panuju, tapi caritaan nu dikedalkeun mah beda. Memang tindakan anu henteu nyatria atuh da hari kitu mah Kang Rantaka. Sedengkeun kuring oge apa? Kang Rantaka kawilang lalaki anu sajati anu ngautamakeun ajen kasatriaan. Tindakan anu henteu dina tempatna. Lain jago sajati wani binasa ka lawan atuh anu keur nyandang tatu atawa teu walakaya mah lain jago sajati. Tah. Eta pisan anu jadi dasar tinimbangan akang teh beranjangan. Numatak akang mihape sakali deui. Singkirkeun heula rasa kaceceup jeung kageuleuh kanungaran si Konseling. Sakali deui akang menta si Konseling bagian akang pikeun ngajajal pangartina. Kitu oge upama geus pulih kasehatanana. Beranjangan unggeuk bari terus nyarita deui. Beres tamah. Kuring muarek ngalakukeun tindakan anu tanpa idin ti Kang Rantaka. Sarajan lisan dina bibir mah kitu. Mungguh dina hate beranjangan mah teu panujueun. Kang Rantaka geus salah deui bae ngalakukeun tindakan teh. Geus nyaho si Konseling dina kayaan teu walakaya. Kalah ka nyaho, hayok rek diubaran tatukna. Geus kudu lama ayeuna kasempetan anu hade pikeun namatkeun riwayatna si Konseling. Tapi dina waktu bongo jeung balanga, didinya aing bakal ngayakeun tindakan. Tangtuna da bakal aya balangan atawa bongon. Dari geus bae masih Konselingna, piraku make ngambek Kang Rantaka oge. Aing bener-bener teu panuju sabenerna mah ku sikep jeung putusan anu jadi lanceuk. Ngan aing kapaksa. Kudu nganyakeun we batan kudu palop-palop carita jeung anu jadi lanceuk. Nyakeun we. Kitu diantarana eusi hate beranjangan dina waktu harita. Kadenge harita nyinolis nyarita deui. Pikeun mulihkeun kaayaan si Konseling teh. Kumaha atuh carana Kang Rantaka? Naon piuberanana teh Kang? Ngahaja nyinolis nanya kitu ka Rantaka. Ngolongan minangka nama. Rantaka neuteup ka hareup ka tempat anu anggang. Telila terus nyarita deui.
waktosna wargi parantos tenyekapan. Parantos rengse deh ningani waktosna. Tos mepe deh kata buah opat. Nah, kedah dipungkas dewa ieu episode dinten ieu. Keun lah insyaallah enjing urang lajengkeun deui. Hapunten anu kasuhun ya dinten ieu kedah kawagel deui nya, kauger deui ku waktos. Pamoga asing salabar we sadayana. Atuh sim kuring pun deden meri anu mancen tugas dinten ieu undur pamit. Hatur nuhun kana sadaya paratosanana, hapunten samudaya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng kantun kasadayana permios. Panteng radio panteng Dahlia, enak-enak langgamnya. Dahlia rumah. Go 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 go. Goyang. Wargi Dahlia, cag heula. Urang ecagkeun heula. Dugi ka dieu. Dongeng Sunda ti Dahlia dina dinten ieu. Dina carios si Koncleng. Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun. Enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami. Mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Wilujeng Kantun Permios.